wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya bade neraskeun carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leksa ayeuna nincak bagian ka 31. Para mitra kaum dangu, atuh dongeng parantos dugi ka nalika rojali bade milarian jalan Banda Teang. Samali anjeuna namut artos ka tukang bajigur namung teu aya cenah. Teu aya teh can ngararisan tukang bajigur teh para wargi sadaya. Mangga atuh kumaha terasna rojali dina ngoning anjeuna bade nganteurkeun loket teh ka nu bogana urang sami-sami Bandungan bae. Ieu dongeng etang-etang hiburan pangbeberahmana, hiburan sakulawargi teu aya nu saleresna mung sakadar dongeng. Mangga wilujeng ngadangukeun ieu dongeng nu judulna nyaeta. Naon para wargi sadaya? Cipanon Indung. Kade ka adi-adi sadaya, ulah-ulah kena-kena dina ieu dongeng aya tokoh anu ngaran Rojali tuluy anjeuna. Naon teh meunang hiji kabagjaan dina ngoning ngalakonan hirupna darah nurutan hayang jiga Rojali we cenah ulah adi-adi. Salami sepuh masih keneh teras riung mung pulung jeung urang. Tanggal waler ka urang, salamina ge sepuh mah tanggal waler. Kitu kamurang kali kade adi-adi ulah hayang hartina mah samemeh waktuna mah ulah hayang neangan rejeki sorangan gitu. Samemeh waktuna mah kegeus waktuna oge pasti adi-adi bakal jadi jelema anu bener-bener tanggung jawab. Mangga urang sami-sami Bandungan hanca ieu dongeng nu judulna nyaeta Cipanon Indung karya Ki Leksa etang-etang hiburan pangbeberahmana. Wilujeng ngadangukeun. Harita sarereang ngahuleng para wargi sadaya kandi melong ka baturna. Ari baturna harita teh ukur molohok bengong sedengkeun tukang bajigur harita teh para mitra teu malire geus kitu mah ari sabab manehna ge keur susah usaha. Boro-boro nguruskeun budak batur lila-lila Rojali sadar yen manehna kudu bisa ngajalankeun niatna ku jalan leumpang. Teu perlu kahalangan ku teu boga duit. Lain mah kieu we atuh kulantaran kuring teu boga ongkos. Oh, tuduhkeunna teh jalanan nu kudu disorang ku kuring teh euy, na ka mana nu sakira bakal anjog teh ka jalanan Banda? Di mana ngamimitian init? Nah, ngulon atawa ngetan? Nah, ngaler atawa ngidul? Ceuk Rojali ka tukang bajigur. Kieu we atuh Jang, wayahna we kudu daek leumpang jauh, mun teu boga ongkos mah tuturkeun we majuna oplet. Papai sing nepi kanu dituju sarta kudu daek tatanya. Tak itu we cara nama.
Rojali umut-umutan sanggeus kaharti tuluy amitan ka babaturanana. Sarata teu pohongan nuhunkeun ka tukang bajigur geus kitu leos indit rek neangan jalan bandar. Panon poe beuki luhur nyingraikeun mega bodas nu ngadingding di langit. Hujan teu turun, hawa rada haneut meusan. Rojali atoh sabab teu matak jadi halangan pikeun ngajalankeun paniatanana. Manehna leumpang mapai jalan nu diliwatan ku oplet. Mun oplet pareng telat, sok ngahajaeureun heula ngadagoan. Mun aya nu ngaliwat ditempokeun ka mana mengkolna tuluy dituturkeun deui. Kitu jeung kitu salilana nu akhirna tepi ka nu dijugjug sabab teu kudu nanyakeun manehna mangihan ngaran jalan di parapatan. Uta ieu jalan bana. Alhamdulillah bisa makapangih ku aing. Tapi di mana nomor 10 jeung di mana bumina payuda teh? Kuna hareup dipapai. Ceuk Rojali ngomong sorangan bari tuluy leumpang rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu. Unggal imah ditegeskeun ditempo nomerna. Bekilila beki tonggoh Rojali leumpang maju ngaler. Nu akhirna imah nu diteangan teh kapangih. Hiji gedong sigrong matak resep jeung matak betah. Pakaranganana lalega dipelakan ku kekembangan nu matak hegar pikaresepeun. Rojali ngajanteng di sisi jalan panonan neuteup kana panto pager beusi nu masih keneh dikonci. Rojali bingung kumaha asupna ka jero sabab teu aya jalan. Ari ka panto imah jauh kahalangan ku pakarangan nu lega. Bu, geuning kieu imah di kota manya. Rek punten teh hese meureun sabab kana panto tepas jauh pisan. Nah kudu gogorowokan kitu. Ah, piraku da meureun disangka nu gelo aing teh. Tapi kumaha atuhnya ada pakarangan di pagar beusi, pantona dikunci. Ceuk Rojali, bari alak ilik para mitra sadaya harita teh. Manehna teh terus ngadeketan kana panto diteuteup salila-lila. Susuganan para wargi sadaya, manehanana bisa mikiran kabingung nukeur di hareupan ku dirina. Rojali can bisa asup koloyong kadeket tangkal mahoni. Gek diuk dina akar panon melong keneh kajero pakarongan. Sugan weh nu boga imah kaluar tapi tetap jempling. Kah disinyalahan aing mah urang akurkeun lajeng alamat nu aya dina kartu penudukna. Nah bener di dieu kitu atawa henteu? Rojali ngodok pasakuna kusiwal ngaluarkeun kartu penduduk tina loketea. Diketenan kalayan apik tetela teu nyalahan manehna geus tepi kana dituju. Yakin imah bumina payuda. Kana rek lalahan we uruk salam. Sugana anu ngadengengeun. Ceuk Rojali bari terus ngadeukeutan deui panto pakarangan. Manehna nangtung bari ngawaskeun ka jero sanggeus ngarasa teteg hatena gero ngagorowok tarik pisan. Manehna pupuntenan tarik kadenge ka mana-mana teu aya jawaban. Jempling jiga imah kosong. Rojali ngagorowok sakali dicakakak aya nu seuri tukangeun. Puguh Rojali meni ngajenghok bakat kureuwas geuwat malik. Breh aya tukang beca keur nangtung. Make nyeung seurikeun ka uing, Mang? Rojali nanya. Ye ulah ngagorowokan ujang teu sopan teuing. Tu aya bel tuh sok pencet eta belna. Mo aya bel nuhun atuh, Mang. Rojali atohkeun. Gancang ngadeukeutan kana bel sarta harita keneh dipencet. Ning nong di jero imah kadenge sora bel. Tapi teu aya nu kaluar di imah tetep jempling. Aduh bae mun nyemangnya. Ceuk Rojali bari malik deui tapi tukang beca geus eueuh. Geus maju deui ka lebak Rojali ngahuleng bingung. Koloyong kana akar mahoni gek diuk bari nanggeuy gado. Awak karasana lungse capek jeung lapar namahan kasangsaraan. Keur kitu gerung-gerung aya mobil reg eureun hareupeun panto pakarangan, cerut supirna turun. Kolotrak mukakeun panto kalacat deui kana mobil. Tuluy asup ka pakarangan lalaunan. Rojali atoheun manehna asa aya jalan, gancang nuturkeun mobil. Asup ka jero ceuk sangkaanna mah nu dina mobil teh payuda nu keur diteangan ku manehanana. Untung ieu teu kudu lilang adagoan payuda kaburu sumping. Moga-moga we daekeun narima kadatangan aing. Ceuk hate Rojali tuluy ngadeukeutan mobil nu geus eureun. Kaparengan supirna turun.
Red karo Jali nu ngajanteng di dinya, panon melong kana mobil. Reka mana, Jang? Aya naon los-los ka dieu teh teu sopan ting? Supir molotot. Punten we juragan juda. Abdi mah ngahajak ka dieu bade ngadeuheus ka juragan manawi kawidian. Aya Priyogi sakedik. Jawab Bro Jali bari rengku hormat, beungeut pias meni Koneas. Keur mah kurang dahar katurug-turug manggih kareuwas. Beuki sepa. Supir colohok teu nyangka sacongo buuk yen budak hareupeuna teh bari sakitu sopana. Basana alus teu matak sareukseuk atuh nu tadi galak teh jadi leuleuy pok nanya deui. Reka saha sanyana teh Jang jeung saha ngaran Ujang teh atuh? Abdi mah pun Rojali bade ngadeuheus ka juragan, ka kuring. Urang nyebut juragan sabab kuring mah supir. Ceuk supir sajujurna manehna teu hayang ngaleuleuwihi. Juragan teh jenengan Yuda. Rojali panasaran panona melong lain, lain Yuda kuring mah Sarji, urang Ciparai. Aduh Jang rek naon ka juragan Yuda? Eta supir ngaku ngaran Sarji nanya deui ka Rojali nu colohok kawas nu heran. Upi juragan Yuda nu mana tuh? Naleres bumina di dieu. Nya bener imahna mah di dieu. Bumina di dieu malah mah aya di bumina. Tapi kula mah keneh sabab kamari name mulih ti Jakarta peuting-peuting. Sumpingna jam 2. Jadi anjeunna teh capeun wayahna we ulah nepungan ayeuna. Paling oge bisa engke tengah poe tak kitu Jang. Asa uyeus bade diantosan we. Nyak ajeuna tuh. Tapi daguan di luarnya sabab kuring rek ini teh yeuh. Ayeuna mah nganteurkeun balanjaan bungkut di pasar. Supir nu ngaran Sarji asup ka jero imah bari ngajingjing bongsang leutik. Ku Rojali diteuteup kawas nu hayang sidik. Tapi akhirna mah ngaleos init. Kaluar ti eta pakarangan. Gek diuk deui dina akar mahoni. Sia bisa na yang tepung yang nu senang mah. Teu bisa sagawayah sakahayang juga di lembur. Piah wayahna we rek di daguan nepi ka beurang sabab aing kudu tepung. Ceuk Rojali ngomong sorangan. Tekung silila mobil nu disupiran ku Sarji geus kaluar deui ti pakarangan. Memeh ngadius katebeh kidul Sarji gugupay heula ka Rojali. Atu geuwat para mitra disampeurkeun. Rojali dibejaan ku Sarji yen lamun rek nepungan payuda kudu bebeja heula ka bujangna. Nu sok kaluar ari rek balanya. Rojali ngeunuhunkeun ka Sarji, geus kitu mah para mitra. Mobil anu disupiran ku Sarji teh ngadius maju teuing ka mana da Rojali mah teu nyaho ka mana initna Sarji. Thank you.
Para mitra kaum dangu, waktu asali lapisan majuna, mundi daguan kunu teu sabar. Harita oge rojali menigis cangkeul hayang geura tepung jeung anu ngaran Yuda. Kesel diuk tuluy nangtung, kesel nangtung leleumpangan, gek diuk deui dina akar sakapeung rumahuh bari ngusapan beuteung, nu pupuriritan da puguh lapar. Kira-kira jam 12 panto pakarangan aya nu muka, torojol hiji lalaki pendek gede. Sirah gunul meni herang, giga-giga gleumpang rek meuli rokok ka kios nu aya peuntaseun jalan. Rojali gancang nuturkeun sanggeus tepi pok nyarita. Kang, Kang ari juragan Yuda parantos gugah. Reg nu pendek gede teh eureun. Tuluy mureleng ka Rojali bangun panasaran hayang sirih kana rupana. Tapi tetela teu wawuh da puguh ka kara tepung harita. Jeung deui pangawakan Rojali meni kuru, pakaian rudin, awak kalotor teu mata kresep, tapi sorot panon cahayaan. Henaon, sama nih teh nanyakeun juragan Yuda sagala. Adi mah Rojali bade ngadeuhisan ka anjeunanana. Mugi kersa ngadugikeun mah ge peryogi penting abdi teh Kang. Ceuk Rojali daria pisan. Si pendek gede teu nemalan truy leumpang deui meningga gegag. Muru ka kios rokok atuh Rojali keheuleun. Manehna asa disapirakeun tapi rek ngomong kasar teu werat jeung sieun deui bisi niatna gagal. Bujang payuda jiga teu malire sanggeus meuli rokok tuluy ka jero. Karojali tengareret-reret acan malah mabasa Rojali nuturkeun. Pantok pakarangan kalah ditulakan ti jero. Rojali teu bisa asup, manehna kapaksa ngajanteng di luar, panon meloong kana panto imah gedong. Heuleut saparapat jam, aya hiji lalaki nu ginding kaluar ti gedong bari ngajingjing tasideung, katempona bangun salse. Terus leumpang muru garasi sup kana sedan, tuluy munur lalaunan reg eureun di pakarangan. Eta lalaki kaluar deui luntang lantung bari ngelepus udud. Rojali atoheun gancang ngadeukeutan kana panto pakarangan pok nyarita sopanaker. Punten juragan abdi teh bari ngadeuheus manawi kawidian, pokna bari rengku hormat. Panon meloong ka payuda, puguh payuda meni ngajenghok kaget. Ngadenge budak anu sakitu sopan, sedengkeun pakaian jeung awak kalotor kawas nu taramani. Payuda panasaran geuwat nyampeurkeun ka Rojali poknanya. Sahari ujang, aya naon jiga nu penting pisan sok ka dieu ka jero. Munyuk sumangagan abdi teh bade nepangan margi aya peryogi. Puntene kumaha antun ka juragan abdi teh rumaos cologog. Jeuk Rojali tuluy asup bari dodongkoan. Hatena bungah jeung lugina sabab payuda teu nemongkeun paroman nu ijid atawa ngewa. Malah jiga nu nyaah ka Rojali kataji ku tata basa nu sakitu sopan hanap asor pikaresepeun. Ke, saha ngaran ujang? Payuda ngamimitian nanya bari nangtung tukangin mobil. Pok Rojali ngajawab kalayan tatag tapi tetap sopan. Bite pun Rojali bade nepangan ka juragan. Juragan Yuda nanging teu acan terang bumina sareng teu acan terang rupina. Ayeuna abdi bade tumaros nah laras juragan Yuda teh di dieu linggihna. Bener pisan. Malah bapak pisan nu dimaksud ku ujang. Tah ieu mah bapak, tapi bapak heran ye. Rek naon atuh ujang teh pangandepungan ka bapak teh? Urang mana ari ujang? Payuda beki panasaran. Teu weleh neuteup ka Rojali. Abdi teh di Sumedang, pa di Bandung parantos lami kirang langkung 2 sasi. Matuh masuk di stasiun we. Usaha kana nyemir sapatu kitu ge upami aya nu meryogikeun upami henteu mah nganggur we. Salajengna abdi menak hiji barang mangrupi loket. Menakna kamari hareupeun abdi pisan muragna teh nanging abdi teu terang. Nasa anu kagunganana da waktos loket murag abdi nuju tungkul bari setengah nunutan. Barang dipilari nu kagunganana tos teu aya duka ka mana. Eta jami ngangolancingan coklat, sapatuna pantopel hideung, ngajingjing tas hideung. Nanging rarai sareng dedegan mah da teu patos jelas. Salajengna ku abdi ditataroskeun ka tukang jaga karcis stasion. Nanging teh anu terangeun, Pak. Ke. Ari ujang rek naon atuh ka dieu? Payuda bangun teu sabar, malah meloong salila-lila ka Rojali. Mun bade nepangan ka juragan bade naroskeun manawi ka icalan loket, pami ka icalan ieu aya di abdi da kapernah ku abdi kamari. Abdi teh atoh margi tos 2 dinten teu menak neda. Dina ieu loket seueur artos nanging barang diemut deui
Abdi emut kana amanat nini yang barang batur mah sok sanaos seueur ge teu keung digasab. Atuh kapaksa ditenahan lapar teu wantun ngajajankeun di artos. Margi sanes artos abdi da yakin aya nu kagunganna nanging sesah di tepanganna. Tayeuna aya milik bumi payuda kapenak. Abdi gaduh maksad bade nyangakeun ieu loket ceuk Rojali. Tuluy ngaluarkeun loket tina sakuna song dibikeun ka payuda. Anak gebeg payuda ngarenya geras inget kana kajadian kamari, basa rek mayar karcis kareta api teu aya duitna. Nu akhirna nepi kabalik heula ka imah neangan loket nepi ka lieur. Tapi weleh teu kapanggih ari ayeuna dianterkeun ku Rojali. Atuh puguh payuda meni teu sirikna ngarontok ka Rojali. Nuhun Gusti nu Maha Agung, syukur alhamdulillah geuning aya nu ngulangkeun. Kekejang urang pariksa heula eusina nya. Payuda muka loket. Barang breh tetela duit nu metet di jerona ti robah. Ti kamari tetep kitungan kartu penduduk nu pindah tempat teh. Da ku Rojali sababara kali dikaluarkeun. Payuda milang duit yakin saperak ge taya nu coceng. Hate payuda ngarakacak. Milureueus ka Rojali nu kuat nahan pamadegan. Teu wani ngaganggu duit batur. Jeung ka jero lah yuk. Diditu urang nyarita nu leuwih jelas. Kurang pantas diburuan mah yuk tuturkeun bapak. Rojali atoheun tuluy nuturkeun payuda. Sup katepas gek diuk bangun tenang. Rojali diukna dina ubin tapi gancang dititah pindah kana korsi. Atuh meni ngadeg-deg Rojali teh parwitra jajantungna ratngara ratug. Silila harita payuda nyarita. Sok ulah asa-asa, pek diuk sing tenang jang. Nyuk semua ngagan, hatur nuhun. Aina kieu. Geura caritakeun dalakon Ujang salila aya di Bandung. Nah, kumaha mimitina.
Jeng dinaun sababna los-los ka kota Bandung, nanti betah di kota Sumedang. Pak Yuda hayang nyaho kana riwayat Rojali. Atuh teu loba catur derek-dek Rojali cacarita ngeunaan pangalamanana dina mangsa neangan pagawean. Ku Pak Yuda di Bandungan bari ungut-ungutan watir ka Rojali nu sakitu prihatin. Tah kitu lalakon abdi tegan ceuk Rojali bari luktungkul. Ari Bapak Ujang saha ngaranana? Jeung di mana ayeuna? Oh, saur Bu Nini mah jenengan pun bapa teh karta, nanging abdi mah da teu patos apal kana rupina margi dikantunkeun tos taun-taun. Ti samemeh abdi lebet ka sakola ge mung ukur emut sakedik teu pati jelas atuh ayeuna. Oh, duka di mana da teu aya wartos-wartosna acan? Jawab Rojali bari ngalima. Ras inget ka Inung jeung bapana. Inung Ujang saha? Di mana ayeuna? Pak Yuda tuluy tatanya. Hayang nyaho kana lalakon Rojali anu salengkepna. Pun biang mah jeunganna sarmi aya kene di lemur nanging tos teu tiasa usaha pun ini tos lami maot bumi sareng tanahna dirawat ku hiji jalmi margi digadekeun ku pun bapa kapungkur kitu saur nu nyarios ka abdi teh. Jeung abdi teh teu gaduh tutulkeuneun teu gaduh panyalinungan. Hari milari pada melan kelintang sesahna inak ikiwe abdi gaina teh ceuk Rojali bari ramisak teu beunang dibebenyokeun hatena sedih. Budak leutik geus meunang cocoba nu sakieu beuratna kacida teuing kawas teu boga inung bapa. Tapi keun bae Ujang ulah leutik hate ulah aral jeung subaha aina pae keur heula di dieu nya bapa rek ka tukang heula ceuk Pak Yuda bari tuluy nangtung. Lewas kapatengahan Rojali ngarahuh bangun seunggah panon rerat-reret nempuan papaes temok tepas an pasang sing sarwa ena. Tekung silila Pak Yuda geus balik deui dituturkeun kun mawa cai enteh jeung kue sakeler. Tuluy dituna dina meja. Nempok itu Rojali meni kumerot kabitaeun tapi api-api teu malira daerah ku pribumi. Sok bari ngopi Jang. Lumayan tamahanaang. Sok ulah era-era sok. Matur nuhun gan, Rojali teu nampik rejeki da bener-bener lapar jeung hanaang, tita tadi keneh regot nginum bangun nikmateun aker. Ayeuna kieu Jang, bapa teh di imah asa ti iseun lantaran taun-taun rumah tangga teu diparengkeun boga anak. Tapi ka ayeuna duaan we jeung ibuna. Tah ku lantaran kitu bapa teh aya hiji rencana, rek mirumi ka nyah ka Ujang nu katalangsara. Kumaha mun cicing we di dieu jeung bapa? Daek katawa henteu. Moa digawekeun di bapa mah tapi rek diaku anak, rek disakolakeun, rek dipikanya jiga ka anak sorangan. Asal Ujang kudu bener, jujur, bageur, pinter jeung taat ka kolot. Ceuk Pak Yuda dari anak keur teu disangka sacongo buuk baris ngabogaan tekad anu sakitu hadena. Atuh tina wahing ku atoh-atohna Rojali teu buru-buru ngajawab. Manehna ngahuleng jiga kasima panon melong ka Pak Yuda. Ulah cangcaya Jang. Ulah cangcaya bapa lain heureuy, tapi sanyana sabab bapa manglebarkeun ku hiji budak nu jujur sopan pinter jeung soleh. Lamun teu nuluykeun sakolana, tah ku kituna bapa rek milu ngabantu ka Ujang, milu mikanya sangkan bisa nuluykeun sakola pikeun ngahonta cita-cita nu disebutkeun ku Ujang tadi. Bapa ayeuna moal mere duit. Moal muruhan kana jasa-jasa Ujang nu geus dianganturkeun loket ka bapa kalayan eusinan teu coceng. Sabab diburuhan ku duit 100.000 ge moal lunas. Kajujuran Ujang leuwih gede hargana batan duit nu aya dina loket papa. Tah kulantaran kitu ayeuna mending ge cicing di dieu jeung bapa ngarah bisa nuluykeun sakola. Tah kitu kumaha daek? Pak Yuda ngajelaskeun deui maksudna. Sabab nyangka nama Rojali teh teu daekeun padahal Rojali mah kasima bakat ku ato. Luhut juragan, hatur ebu nuhun abdi teh meni asa karagragan bentang bakat ku ato. Nuhun juragan, nuhun pisan kantenan abdi teh kersa. Syukur, syukur mun daek mah. Baik atuh barang dahar heula sing seubeuh, tuluy mandi sing bersih, mun geus mandi geura dahar. Saterusna urang ulin ka kota jeung bapa. Tiayeuna ulah nyebut juragan, sebut teh bapanya. Nuhunjur bapak Rojali nahan napas hatena ngemplong. Nya kis gitu ayah namanya. Kirin kaya pas sore urang beja ka ibu dayina keur ka Jakarta ibu teh. Geus kitu mah Rojali diurus ku Pak Yuda. Disalinan bajuna dititah mandi babersih sangkan apik jeung berseka.
tetela ari geus di baju nu alus marojali teh cahayaan kasep jeung bersih pikaresepeun. Payuda beki atoheun lantaran asa kadatangan ku jimat muka cida mahalna. Kocapkeun sorena pamajikan Payuda geus balik ti Jakarta. Barangkeur ngariung di tengah imah Rojali nyampeurkeun da disaur ku Payuda. Seuleuneu para mitra, kabusuhami tuluy munjungan bari rengkuh gap di tampanan ngan hate busuhani ngarasa heran da teu wawu ka Rojali. Keke, nasaha ieu teh apana putra saha jadi dieu? Kieu ibuna sakumaha nu geus dibejakeun kamari. Yen bapa teh kaleungitan loket jeung isina, adi tadi kira-kira tengah poe, kadatangan ku hiji budak lalaki nu ngaran Rojali. Lalakona teh kieu, darek-dek Payuda nerangkeun lalakona. Timimiti kadatangan ku Rojali tug nepi kadanget harita geus kitu pok deui nyarita ngajelaskeun. Eta budak teh ieu, ieu pisan budakna, bari nunjuk ka Rojali. Kitu bagja temenan atuh apana? Syukur ari atuh kitu mah nya ibu geus satuju pisan. Tapi kumaha ari hidep betah di dieu kira-kirana? Bu Suhami neuteup ka Rojali nu ngeluk tungkul arera keneh. Betah bu, jawabna alon hatena ngerasa bahagia. Syukur mun betah mah atuh geus aya namanya ulah kamana-mana tetep tumetep di dieu. Cicing we di dieu jeung ibu, di dieu mah lawur teu boga anak ibu teh. Tapi aya syaratna, ujang kudu ngaku inum ka jeung bapa, ka ibu jeung ka bapa di dieu nya. Ulah ngerasa kagok jeung asa-asa. Sing janglar jeung gede hate. Mun hate hidep geus bebas jeung janglar, ibu ge moal kagok mikanya ah, tak kitu we nya. Mangabu hatur nuhun, jawab Rojali beki kebak uka bunga. Dah, bener gitu ujang lah. Ulah asa-asa deui ayeuna mah degening ibu ge satujuan pisan. Keun ke taun hareup urang daftarkeun ka SMP. Sabab ieu mah geus telat teuing atuh dengan samemeh asup sakola kudu getol diajar sangkan lulus dina ujian saringan. Ku bapa rek dipangbelikeun buku pelajaran sacukupna jeung ayeuna mah geura reureuh we. Jung ayeuna mah bisi ujang capek keneh isukan urang ngobrol jeung leuwih laluasa. Ceuk Payuda beuki reureug manahna sabab boga pamajikan ujug-ujugnya tujuan kana rencanana. Rojali teu baha manehna buru-buru asup ka kamar nu geus disadiakeun ku Payuda sakabeh kaperluan geus diayakeun moal aya nu kurang. Payuda bener-bener nyaahna da poe eta keneh sagala dipangmeulikeun teu aya nu kaliwat. Rojali ujug-ujug betah we dunya teh asa ngalegaan deui. Barang keur aya di kamar goledag ngagoler dina kasur anu empuk. Parasaan meni asa kumalayang dina mega. Tina awahing ku ngarasa bagja saumur-umur kakara harita. Ngalaman sare dina kasur nu empuk. Da puguh tisa inget. Ngan sangsara jeung tunggara bae taya pisan kasenangan. Rojali molohok neuteup lalangit kamar hatena norowecong ngomong. Ari pikiran ngablesat ka lemburna nyawang indungna nu cunggelik sorangan di ima. Ma, kuring tepi nangih bagja ma bisa sare dina kasur nu empuk. Bisa dahar ngeunah segala aya, bisa rireuh kalayan tenang. Asa dina pangimpian we ma da kamari mah sare teh dina bangku kalotor di stasion. Digemrong reungit nu kacida ti jeung kacida tirisna. Tapi ayeuna mah teu bisa ngagambarkeun ku carita ma, kuring teu asa jadi raja we ma. Ceuk hate Rojali kawas nukeur cacarita jeung hidungna. Kulantaran beurangna cape jeung lungse. Terus manghidahar ngeunah saseubeuhna bari jeung ngagoler dina kasur empuk. Atuh tunduh teh teu beunang dibebenyokeun kawas nu ngahaja hayang milu bungah ka Rojali. Saterusna Rojali sare tibra meni ngaguher nikmateun naker. Thank you.
Tah imah para wargi sadaya, para payuda jeung pamajikan anak kergun terang ngabadamikeun perkara rojali. Silih tempas, silih kedalkeun pamangih dibarengan ku hate bungah sabab asa mangih jimat. Ibuna kumaha ceuk pamikir ibuna ayeuna yeuh? Na eta budak teh aya wakat sarade atawa henteu? Sugan we boga pirasat sabab biasana sok aya keur tegana hate. Bapa mah yang ngakurkeun, na kumaha pamangih ibuna? Ceuk payuda bari ngetrukeun padudan kana asbah katempona bangun kulija. Kieu apa namo nilih kana rupa mahnya jeung tangtungan? Sigana budak teh pinter jeung calakan, sopan jeung ade hate sabab tadi geus kasaksi. Rengkuhna ka kolot geus teu asa-asa. Bangun geus biasa we boga sifat sopan jeung handap asor. Yakin hade didikan ti kolotna teteh. Boga ada dasar nu alus. Tah kitu ceuk taksiran ibu mah. Sigana mah moal salah milih teh bapa. Sabab budak nu beleweng mah mangih roket teh cantang tudaekeun nganteurkeun ka rubogana. Meureun dihampole ku manehanna dijajankeun duitna. Kateranganna dibalangkeun dipiceun. Akur atuh. Akur pisan kitu mah. Syukur asa hate mah ibuna. Tangtu moal kagok ngaku anak, tapi kumaha kahayang ibuna ayeuna? Ceuk Yuda, jiga nu hayang cacap babadamian sangkan ulah aya gantar kakaitan. Kahareupna hayang lungsur langsar ti ayeuna. Ki apana urang mah geus boga cekelan ngeunaan sifat eta budaknya. Urang ulah gagabah, ulah totomplokan teu nyaah. Kudu diatur ngarah teu jadi goreng temahna. Ayeuna mah titenan heula sifat anu sabenerna, kanyahoan heula adat jeung tabiatna. Teuleuman heula eusina hatena. Sabab najan kumaha bae oge urang teh moal bisa neuleuman hate manehna nu sagemlengna ngan ukur dikira-kira. Tah engke mun geus yakin sarta kanyahoan sifat aslina, tamahan ku barahan-barahan nu ade ti urang. Tungtun kana jalan nu alus, ajak kana jalan nu bener. Pokona mah warahan nu nya-nya lir ibarat ka anak pribadi we. Saterusna teu naon-naon najan rek disakolakeun nepi ka perguruan tinggi oge. Da modal geus hadia urang mah. Anu penting niat hade urang we. Anu suci kudu aya tempat dina hate manehna. Tah kitu kahayang abdi mah. Ceuk pamajikanana bari pepeta. Memang teu gagabah dina nangtukeun hiji pagawean teh. Ih. Nyatang tu we atuh kana kitu. Nah, urang kudu hati-hati jeung waspada ari sabab tindakan jeung putusan ku urang asak hartina mah nu kurang asak pamikir. Balu karena bakal jadi mamawak mamala ka diri urang pribadi. Tapi sok sanajan kitu pikeun mere katengtereman kana hate eta budak, sikep urang ulah kagok kudu bener-bener nembongkeun kanya asalaku kolot ka anakna keur nancepkeun kapercayaan kana dirina yen urang bener-bener niat mikanya. Tah kitu ibuna? Nya satuju pisan apana nuhun we atuh ari kitu mah. Lapar abdi teh yeuh urang tuang heula pa. Cek pamajikanana bari cengkat. Kakara-kara sabeuteungna lapar da tadi mah kababerah ku datang narojali. Hayo tuh, sumujuna dahar sore teh. Satuluyna mah pamajikan jeung salaki parindah diuk ka tempat dahar. Yang hareupan dahar nu geus sayagi. Atuh para mitra teu loba pikiran berak dalahar bangun ponyo duana nangarasa lugina hate sabab naon-naon nu geus dicita-citakeun tibareto geus jadi kanyataan. Gancangna carita rojali geus tetep tumetep di imah payuda. Kalayan mangih kabungah sabab kubu suhami jeung ku payuda bener-bener dipikanyaah sakumaha nu geus dijanjikeun. Rojali kacida ngarasa bagjana sabab impianana jadi kanyataan. Digawe teu beurat. Da geus aya pembantu purah masak jeung purah ngurus imah. Supir beda deui tukang nganter-nganter dunungan mun aya perlu. Ari Rojali gawena ukur ulin jeung ulin sabab najan rek digawe gesok dicarek. Da puguh masing-masing geus aya nu nyangking. Tapi Rojali lain budak pangedulan geus tuman digawe ngabantu-bantu kolot. Atuh najan dicarek ge keukeuh we sok pipilueun migawe nu hararampang. Waktu para mitra nyerelek asa gancang perbawa hirup di alam dunya nu kacida betah jeung senang. Rojali oge teu ngarasaeun yen manehna geus aya 3 bulan di imah payuda, awakna geus lingsih jeung bersih, pakaian alus jeung rapih, dina nyarita beuki apik. Sabab diwarahku inung kukut dina di imah tara ngomong kasar atawa sugal.
teu karasa ari senang mahirup teh tapi kasenangan aing can jejeg dieu lantaran can karasaeun ku emma. Kumaha carana mun geus kieu nah balik heula ka lembur atawa kumaha nya? Sabab aing teh teu puguh najan senang ye ari mama teu nyahoeun mah cuma atuh. Ceuk rojali dina hiji mangsa manehna inget ka indungna nu can dibejaan mung hanya kal waktosna kabujeng seup. Para mitra dugi ka dieu we heula dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Mangga urang teraskeun bae enjing, Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun Rebu Nuhun Laksa ketika bingahan ka Sugri Kaom Dangu nu sami-sami ngabandungan dieu acara. Ngahaturkeun nuhun sakali deui, wilujeng kantun bae permios.